Fa amrullahi yajri ala qadahi wa qadahu yajri
sama firman Allah Subhanahu wa taala. Pan kitu deui ketika bubaran dina hiungan sami sing ditutur-tutur rahmat sama firman Allah Subhanahu wa taala. Allahumma ij'al hadza jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi tafarruqan ma'suman. Kalau yang mudah-mudahan kepala urang sadaya di makom sing ngajan wasilah urang sadayana anuju aya dina kabingungan sing digentos ku kabungan. Urang sadayana anu gaduh putra putri nu tacan aya jodona. Wan aya ku aya pangaosan sing digampangkeun jodona. Amin ya rabbal alamin. Anu boga hutang ka warung ku aya pangaosan sing kabayar hutang. Oke, urang sadayana anu ruyuk dirundung ku mangrupa-rupa panyawa. Ya teh mudah musim mudah-mudahan eta panyawa sing disebut sapertos dihadap di hari deui. Amin ya rabbal. Urang naoskeun sholawat saos panyawa eta teu ka urang sadayana urang naos sholawat 5 jiwa sarongganya. Li khamsatun buktiha arwah wa bail hatimah al-mustafa wal murtada wa manahuma wa fatimah. Ya Allah biha, ya Allah biha, ya Allah bi husnil khatimah. Ayat 5 jiwa lamun ku urang disambat-sambat disebut-sebut utpi biha harrul wabah yakin bakal bisa maluman karena mang berupa-rupa panyawa al-khatimah kalebet panyawat anu mematikan kalebet panyawat anu pangbulat-bulatna sateur insyaallah ku shalawat eta urang bakal dijauhkeun. Amin ya rabbal alamin. Sakali deui li khamsatun wal murtadha markabuna sayyidina Ali wa ibnahuma katilu kaupat Imam Hasan Imam Husain wa Fatimah sareng kalimah Siti Fatimah Zahra eta sebagna sholawat 5 jiwa. Ieu teh masih kena bulan silih mulut berarti masih kena aya dulu masih kena aya urang tiasa ngagungkeun karena dilahirkeun junjungan Nabi urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Gusti Rasul teh lahir di kota Mekah. Kirang langkung min kubais subhi setelah opat subuh lahir Rasul. Tah wa annan nabiyana wulida di Makkah lahir di Mekah. Wa hajara ilal Madinah teras hijrah ke kota Madinah wa dufina pihaknya dipendam naweh di kota Madinah. Kronologina Gusti Rasul lahir ka ieu dunia. Kasauran ba'dul arifin min ahlil kasbi, yakni Syekh Abdul Akbar mantena berpendapat lamma aradallahu ta'ala khalqal mawjudati wa khabdal ardi wa raf'as samawati qabla
nyiptakeun kana sapirang-pirang anu maujud. Ketika Allah bade kadamel konsep nyiptakeun kana langit anu 7 lapis disimpen di luhur. Jeung ketika Allah bade nyiptakeun bumi diamparkeun di hana. Pertama-tama Allah qabdatan ngeupeuh kana sakeupeulhan min nurihi tina nur cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kesimpulan najanten sesuatu anu pangpaina diciptakeun ku Allah kaya lintang kecuali nur Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Syekh Taqi bin Adam Siti nyebatkeun wasabil a'dham li kulli maujud anu ngajarkeun sumber sabab nur Gusti Rasul teh karena ayana sakabeh anu maujud. Oke, Imam Busairi nyebatkeun wa kaifa tad'u ila dunya daruratu man laula lam tukhrajid dunya minal adami ya rabbi bil mustafa balil maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Laulahu lamun Allah subhanahu wa ta'ala teciptakeun Nur Muhammad lam tukhraj muarif kaluarkeun naon ad-dunya alam dunya minal adami anu tarina eueuh. Ieu teh dunya teh tarina eueuh. Cek mahfudzat al-wujud ba'da padam al-mahfin. Sesuatu anu aya bila ieu aya katina tapi tarina eueuh heula, maka hakikatna sami sareng eueuh. Maka kelompok-kelompok jalmi anu geus manahna wahdatul wujud cukup nyebatkeun teh kuni atau mimba teh kum biidni teu kum idnillah. Nama tina iman tenang geus yakinkeun dina hatena teu merasa urang bisa ngomong, teu merasa urang punya kekuatan, teu merasa urang punya daya kabeh nabi digerakkeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala. Bahkan maneh dina hatena meyakinkeun urang teh hakikatna sami sareng maka sesuatu anu wujud itu sebenarnya hakikatna sami sareng dan anu maha wujud mah Allah Subhanahu wa ta'ala. Urang mah mawujud sesuatu anu diwujudkeun. Maka ahli thariqah sepakat la ilaha illallah maknana ay la mawjuda sesuatu anu wujudkeun la illallah angin anu maha aya apa Allah Subhanahu wa ta'ala. Tos kitu eta nur qauli keupeuh kuni Muhammadan wahai nur anjeun kudu jadi Muhammad. Begitu qaul sebab itu pasorot amudan eta nur hayang teh mabarasa ngabantem asal amudan dina ibadun tidak lazimna ngabantem atapi ngabarasa mabaina samawat al-wujud kana mun aya menjaga utumi ketika nur juga berasa ngabantem jika tutup diri maka kaluhura langsung janten langit 7 lapis digoiri imadin tanpa pihak karena langsung nampar janten bumi digoiri asasin tanpa pondasi. Maka asal muasal langit jeung bumi teh ngaguluntung rapat jika bola kayak surat Al-Anbiya. Awalam yarul ladina kafaru anna as-samawati wal arda kanata ratqa fafataqnahuma. Awalam yarul ladina kafaru wa jalma kafir nah anjeun teu analisa anna as-samawati wal arda saestuna asal muasal langit jeung bumi teh kanata ratqa rapat jika bola ngagulung. Fafataqnahuma nya kami Maha Agung Allah dibelahkeun dipisahkeun. Kalau huruf langsung jadi kadang nambah jalan bumi tangan bisa teh nur cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Anu energisna lebih dasar daripada atau lebih dasar daripada langit baik kan angkat ieu luar biasa nur cahaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tadi nyebutkeun Allah kana konsep dari nyiptakeun maujud bari nyiptakeun langit dari nyiptakeun bumi langsung aya langit jeung bumi teh nama lagi konsep Allah jeung konsep makhluk teh upami konsep makhluk mah upami kersana ajengan aman umpamana bari ngadol bumi di konsep heula 5 ka 7
berarti semen sekian besi sekian kos jasa cantumina tapi lain ada 100 pahala pasti konsep lah kali gugur sekian kilo kelas pecina uyahna kos jasa barang-barang datang tapi Allah maka dapat konsep kan harus konsep beres Allah tapi kata Allah mah buang ayat ini sotel ke Allah nah itu gampang gak mustahil ke Allah bagi konsep Allah mah fa'idza azamta fatawakkal 'ala Allah masya Allah bukan wa ma lam yasalam ya pun sesuatu yang dikasahkan Allah kan kata geus aya tapi konsep Allahnya kan geus konsep geus aya urang geus konsep kata apa ngempas urang kemudian ka duit eta status itu begitu eta mulut geus kaluhur jadi kana eta mulut teh melungkung sujud karena ketika itu Allah Subhanahu wa ta'ala wa qala alhamdulillah eta cenah ka Allah Subhanahu wa ta'ala jeung sareng Allah ya nuri khalaqtuki wa sammaituki Muhammadan wa Ahmada wa Hamidan wa Mahmudan wa Nabiyan wa Rasulan wahai nur kami kita anjeun kita anjeun bakal disebut Muhammad jeung anjeun bakal disebut Ahmad bakal disebut Mahmud bakal disebut Hamid bakal disebut Nabi bakal disebut Rasul minka abdaul khalqa wa akhirur rusul secara hakikat anjeun di antara ruh pang geulada diciptakeun ku Allah Subhanahu wa ta'ala wa akhirur rusul ngan secara wujud fisik di antara para rasul jeung para nabi anu pang akhirna dirusulkeun ka ieu alam dunia percepat tadi naik tes setengah 10.000 kos itu kan nur ku Allah Ta'ala diberikan obat banyak nomor kaji di dalam lauhil mahfud namun kamu lauhil mahfud teh bor karena papan tulis anu kasida ageuna kamu nyatetkeun sampai amal-amalan manusia dimulai boleh bikin kaopat ayat catatan di lauhil mahfud anu nulis masalah yakni kolam maka nomor kedua nanti ada nulis bahwa di dalam kolam semacam pena kalau nuliskan karena eta lauhil mahfud gedena kolam teu pirang ma baina samawati antara langit sareng bumi eta kolam teh tiap detik tiap detak tiap poe tiap jam ngan nulis eta kolam teh anu semboyana man Allah alqalahul jannah wa man asallahu adkhalahun nah siksa jalma lain taat ala berbakti ka Allah yakin bakal surga salangsuna lamun jalma durhaka ka Allah yakin bakal ahlina eta kolam teh jelasna kitu ka setiap umat Nabi Ibrahim ka setiap umat Nabi Nuh ka setiap umat Nabi Musa pasti itu bahasan teh man Allah adkhalahul jannah wa man asallahu adkhalahun narosi saja mulai kalau berbakti ke Allah yakin bakal ahli surga salangsuna lamun jalma berkat Allah pasti bakal jadi ahli neraka kalau umat akhir zaman man Allah adkhalahul jannah wa man asallahu adkhalahun ketika kalau terlibat ke wa man asallahu adkhalahun fakiran an-nida'u min aliyil aqla secara tiba-tiba kayak suara tanpa ciri sekarang walau hijabi yakni guneman Allah Subhanahu wa ta'ala saur Allah kata kolam wahai kolam ta'adab ya kolam ta'adab sing sopan anjeun ketika nuliskeun ka umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam tegasna setiap umat Nabi Muhammad di akhir zaman durhaka kaum kalian diasukeun ka neraka tegasna kami diberi kesempatan waktu tobat maka itu sesuai yang anu setengah teh ku bahasa ummatun mudhibatun wa rabbun ghafur umat anu sok baroga dosa sekalipun baroga dosa asal dosana ulah musyrik teh ulah ku pangeran asal betul-betul ditobatan yakin maka wa rabbun ghafur Allah bakal diampura aku bakal berlemat dari waktu anu tobat durhaka langsung ahli maka ayat 2 ayat anu beda fungsi urang sok teh dina wasiat ketika khutbah Jumat ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna
teh luas Rasulullah. Kayak umat kami pun takwa kalau teh hakotukoti. Kalau benar-benar takwa pun 100%, yakin mulai mampu. Umat kami takwa ke Allah jadi 100%. Kayak ayat yang mahmulkeun ka umat-umat anu baheula. Umat-umat mah teu gaya waktu jaga bertobat. Tak ayat umat Muhammad kemana itu? Eta ayat dimansuh ku ayat fattaqullaha mastaqtum ay fi halis sihhatikum wa salamatikum litamutu alaihi fa innal karim qad ajra adatahu annahu man asa ala syai'in mata alaihi wa man mata ala syai'in ba'atha alaihi. Jadi putar kepada Allah kondisional sesuai dengan kemampuan lautan bersehat jaga baiklah kurus sholat baik nangtung sing istiqomah gering kebiasaan nangtung baik diu baik ngagoleh teh masa tidak kondisional teh berkat mah lobina Nabi urang sadaya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam lamun tentang itu hayu mah anggotnya tadi kata-kata ulah ngaos sholat kasar Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nomor katilu tidak menurut saya Gusti Rasul Allah didamel aras. Naon aras teh cakrawala. Allah menjaga paling badan-badannya. Secara sistematik langit 7 lapis, bumi 7 lapis, wa ma bainahuma jeung geusina eta disebutkeun dunia. Atapi dunia. Eta dunia teh dibungkus deui kunaon? Ku kursi. Cek sakal kursi teh tempat cek sakal ilmu kursi teh. Kaituhan nafsiranana. Tah dunia dibungkus ku kursi, maka dunia online ke kana kursi estetik. Tidak pada kayak nanaon apa itu sareng kursi berarti agung kene kursi. Wasi'al kursi samawati wal terus ngabungkus kursi Allah kana saeuseuna langit jeung bumi berputusna. Jadi sistematikna bumi atau dunia dibungkus ku kursi dibungkus ku arasna Allah subhanahu wa ta'ala. Kursi balik kana aras pasti dia pada kayak nilai saking kuatna aras. Eta aras alam jagat raya anu segitu ageuna kantos goyah, kantos goncang. Kapungkur ketika waktu pupusna Sa'ad bin Mu'adz. Di hadis disebutkan ihtajal arsy bi mauti Sa'ad bin Mu'adz ngada-ngada goncang goyang eta aspek ketika waktu pupusna Sa'ad bin Mu'adz. Hari Sa'ad bin Mu'adz kepala suku Khazraj tu aya kota Madinah. Dapat buka di kota Madinah di suku-suku aya suku Khazraj, aya suku Aws. Maka lalu begitu hijrah ke kota Madinah anu bangga di waktu itu kan dua kepala suku ku Sa'ad bin Mu'adz, Aws buhan wali wabi begitu lepas Islam eta Sa'ad bin Mu'adz kan ai suku nya al-Mustafi mobil aja Islam kabeh rakyatna berduyun-duyun ngucapkeun dua kalimat syahadat. Maka ketika Mus'ab bin Umair harus goyang. Nah goyang kursi goreng Sa'ad bin Mu'adz anu jadi vokal, anu jadi ujung tumpak berkembangna Islam. Maka mau keluar alim mau betul alam sambil teh upami aya urang aya bulan jebol pupus alam teh ikut menangis alam teh maka etos keunnya aya kantun atau cekek unggulnya aya maka anu tidak sangkan unggul maka urang harasu karena jamiah manggotil ulama ngamenge urang bisa terbong jeung parentengan. Kita yakin hijabnya hijab organisasi anu aya huruna anu kuy nyambung ka Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dina surat At-Tur walladzina amanu wattaba'hum dzurriyyatuhum alhaqna bihim dzurriyyatahum lam di daerah aya ahli tokoh agama kuy nembangkeun ilmu ngawur kita ngawur nambai. Tuh ya aya santrina, tuh aya muhibina, dikeun kaena bisa amal soleh babarna tokoh teh pupus. Tapi dari ku penerusna ku parabotna ku muhibina ku santrina ku iwan nuturkeun amalan tengah. Intina selama urang beramal saleh babarengan jeung jami-jami anu ahli amal, anu ahli saleh sing yakin ke al-haqna bihim. Urang bakal bisa terbongkeun jeung jami-jami anu saleh. Tadi fa innal karim qad ajra adatahu. Saestuna Allah anu Maha Mulia bakal berlakukeun, bakal berjalankeun karakter kurang ketika orang berlaku di alam dunia mau kurang
di alam dunia rieu nanti ahli pangaosan sing yakin kayak dalam gajah teh kali kumpul ke dijin ahli pangaosan menurut dari dunia bari nanti Tuhan aku hayang bakal itu aja kayak gitu kumpul dijin Tuhan aku hayang aina kain qad ajra adatu annahu man asara sayin mata ahli barang kehidupan alamnya jasa wang riung gitu nya gitu deui ide makanya ketika kurang riungan di tempat kita tuluy nyambung paralel bikin ka alam akhirat maka mudah-mudahan ku ana ieu pangaosan sing tuluy nyambung babarengan dina amal soleh di dunia bikin ka akhirat amin ya rabbal alamin. Nomor 4 nanti nur saya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Allah diciptakeun sakabeh manusia. Ketika Allah nyiptakeun manusia, dia Allah nganggo 2 jalur. Hiji jalur kun payakun, kedua jalur sebab akibat. Allah nyiptakeun manusia nganggo jalur kun payakun, seperti Allah nyiptakeun Nabi Adam alaihis. Allah seperti Allah nyiptakeun Siti Hawa. Oke, ketika Allah nyiptakeun Nabi Isa alaihis, eta nganggo jalur kun payakun, jalur cepat kata. Jalur anu online. Inna masalah Isa indallahi kamathali Adam khalaqahu min tin tsumma qala lahu kun fayakun. Perumpamaan Allah nyiptakeun Nabi Isa alaihis persis seperti Allah nyiptakeun Nabi Adam. Kami dua-duanya nganggo jalur kun fayakun, jalur cepat. Kedua Allah ketika nyiptakeun manusia nganggo jalur sebab akibat. Jalur anu berurutan, jalur anu sistematik kayak pernikahan juga menjadikan ibu ramana. Kalau ketika Allah nyiptakeun Nabi urang sadayana Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita sistematik. Pertama aya nikah menjadikan ibu ramana. Saharana Kanjeng Nabi teh Sayyid Abdullah, ramana Sayyid Abdul Muthalib, ramana Abdul Muthalib Hasim, ramana Hasim Abdi Manaf, ramana Abdi Manaf Kusoy, ramana Kusoy Kilab, ramana Kilab Murrah, ramana Murrah Kan'ab, ramana Kan'ab Lu'ay, ramana Lu'ay Ghalib, ramana Ghalib Fihir, ramana Fihir Malik, ramana Malik Nadhar, ramana Nadhar Kinana, ramana Kinana Huzaimah, ramana Huzaimah Mudrikah, ramana Mudrikah Ilyas, ramana Ilyas Mudar, ramana Mudar Nizar, ramana Nizar Ma'ad, ramana Ma'ad Adnan. Kita berdoa yang berdoa apa orang mengurangkan sileng putih kecil berdoa apa sadar keilmuan, kedua berdoa apa nasab keturunan terlebih-lebih nasabnya Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dibatas ku ahli sajarah teh mun bisa teu sederhana. Wa adnanu ila ghaibin inda dawil ulumin nasabiyya ila dabi Ismaila nisbatuhu wa muntama. Di adnan itu kurang dibatkeun ahli sejarah nasab-nasab Nabi yang kuwi nyambung ka Nabi Ismail, tapi dalam Nabi ini saya tadi Nabi Lawai, tapi sebagian ulama yang dibatkeun dari mana tuh ramana dan saha Huda, ramana Huda Hamaisa, ramana Hamaisa Salaman, ramana Salaman Banat, ramana Banat Hamal, ramana Hamal Kidro, ramana Kidro Ismail, ramana Ismail Ibrahim, ramana Ibrahim Azar, ramana Azar Taro, ramana Taro Sahur, ramana Sahur Nahur, ramana Nahur Argu, ramana Argu Falid, ramana Falid Abil, ramana Abil Arfasad, ramana Arfasad Sam, ramana Sam Nuh, ramana Nuh Abdus Salih, ramana Abdus Salih An-Nur, ramana An-Nur Hurmus, ramana Hurmus Mihyahil, ramana Mihyahil Kinab, ramana Kinab An-Nus, ramana An-Nus Sis, ramana Sis Nabi Adam alaihis. Ibu-ibu ayah di penggal apa bu? Katalah jelas pesantren si ajar nih. Tadi kaduana saha aya budak Kanjeng Nabi yakni Siti Aminah. Menurut saya Allah itu alih-alih pertama Nabi Adam kan Nabi Sis turun
kaina untuk diucapkan eyang Gusti Rasul Abdul Muthalib sareng Said Abdullah saratun sanurun nubuwati fi asari Ibrahimul bahiyya wa badruhu fi jabini jaddi Abdul Muthalib wa bi Abdillah nutui malih-malih intina la yantakiluna illa min karimin wa min karimin illa min tohid ilam illa tohid tepati ulah kali kata nuda yang dimuliakan mulia dinusucikan suci keten kakeun teu kana jatan eyangna Abdul Muthalib teh eyang Gusti Rasul raja benar berpengaruh jadi ahli ibadah Islam deui teh jelas-jelas Islam lain kafir neraka kos jadi panitia untuk sok itu sebenarnya karena itu Islam remesan ya sebetulnya Islam remesan ya teh nah makanya ciri Islamna sok tinggal KTP dulu teh Islam dan cirina teh mana teureun ngarawat tapi ngarawat Baitul eta Baitul lamun dirawat lain orang Islam akan hancur pasti mesti kalau kayak rumah durian Rasul maka sekolah durian Rasul yang nabi kene teh atau yang bulan sebaten wa kullan naqussu 'alaika min amba'ir rusuli ma nutabbitu bihi wa ala sakabeh para rasul sakabeh kisah para rasul di mulai ada berita Nabi SAW suka duka Allah dipinten dan Gusti Rasul seolah-olah yang Muhammad anu bunga mesti lain anjeun bae saluan Nabi nu ibarake menang pujian-pujian anu leuwih dian cinta. Oke, warna orang maksud aja sebagian Nabi anu kami teu digambarkeun disebutkeun di Al-Qur'an ngaranna kalau di antaranya durian Rasul duriannya anu 20 Abdul Muthalib teh kisahnya Nabi naon cina teureun ngarawat bae betul. Nah, ketika nuruti di Said Abdul Muthalib ngadap-ngadap perang benderang eta wajahna Said Abdul Muthalib kali tempat Nur Muhammad kali teh wa badara rubi jahili jadi ketika untuk tidak cahaya di mata yang Nabi ngadap perang benderang jeung ujangan putara Said Abdullah perang benderang maka gede banget Said Abdul Muthalib teh raja oge beunghar oge ahli ibadah. Nah, dan putra yang tawisna Abbas, Abdullah, Abi Thalib, Hamzah di antara para putra eta paling nyengsenak anu paling kasep yakni Said Abdullah ramana Gusti Rasulullah eta Said Abdullah sejak melangkung eta istri teh ngahareuteuh teh jika manusia teu bakat ku ngensangna bakat ku kasepna Said Abdullah dikana ketinggalan teh hayang abdi janten garwana hayang abdi ya mantu ku Abdul Muthalib nya di waktu Abdul Muthalib ngumumkeun model ieu tanggal ibu wahai kaum Quraisy buhakeun kaula ngawinkeun budak kaula anu ngaranna Abdullah jadi kawinkeunna anu ngaranna Aminah begitu nyebutkeun ngaranna Aminah eta di tiap suku di belah kieu belah kanan belah kulon belah wetan kalau tayna teulis Hafsah Aminah Romlah ada di tinggalan janten Aminah waktu hayang di alam Minang tuh tadi begitu estan ngaku-ngaku namun ya oma aku Aminah cek saya ambil Muthalib sok tadi sangat berapa ngaranna Aminah bener sesuai cocok dengan bidaya ku kami ngaranna Aminah ai mapa paesa ngaranna bapak kami teh senang ya tapi jogo aku lain itu lebih dari sama ngaranna Aminah bener ngaranna aku ada bapak paesa Ferdi Sambo maesa namanya jujur amin saya lagu guru saya Gusti sosok tadi senang kali kita anak-anak tadi begitu kapayu sangaran anjeun teh Aminah sang bapak anjeun ya newa katain bener mah Aminah binti dapat tempat apa merupakan Abdul Muthalib teh lain anu sugan teh moal ditanya nasab sugan teh moal ditanya si jadol ini kalau dijing dia naon dina mutainya bikaya kami teh satu Aminah binti Wahab dai mabohong cenah apa kapan nikah ini hari di cenah sakit
Said Abdullah dinikahkeun ka Siti Aminah binti Wahab. Di mana jami geus nikah pasti bakal aya mujamaah. Namun senang bakal aya mujamaah. Terang harus mujamaah bakal aya undet-undetan di luhur kasur. Kan geus nikah mujamaah di mana geus mujamaah engke atuh bakal mana tuh bakal aya akibatnya terjadilah kehamilan. Sebulan 2 bulan ketika Siti Aminah ngandung ke 2 bulan letuk wafat menjadikan suamina Said Abdullah walama tama min hamli syahroni ala masyhuril aqwalil tu biadil Madinatil Munawwarati Abu Abdillah. Ketika Siti Aminah ngandung 2 sasi wafat menjadikan carogena Said Abdullah. Kabayang urang upami urang ngandung 2 sasi eta teu masa-masa ngidam, ke masa-masa nyiram, ke masa-masa butuh pelayanan seorang suami. Kan itu ada menyiram kena kucing, air sebelah, air rujak, kemana yang coba? Memang kita menyiram, coba kabayang ke masa-masa butuh pelayanan seorang suami tiba-tiba wafat kejadian sama mina Rasulullah keterangan dari kandung 2 sasi wafatnya diurang kaya dengan mungkin kandung 2 sasi pupus ramah tapi itu jauh surat naik apa ibarat dengan rangkaian takos itu kas sebulan 2 bulan 3 bulan mungkin 4 bulan ketika Siti Aminah terkandung 4 bulan nya di sana nama tuh refreshing di sana bisa religi tapi lain kakek kok di sana aman di sana kate yakni di sana ngulilingan tawaf Baitul eta mana ketika menuju obat sasi seorang-orang syukuran mana tadi urang upami mengandung obat sasi sok syukuran mau surat Maryam, surat Toha, surat Muhammad tahu desanya gitu si kaina mengandung obat sasi di sana tawaf baca Quran ya karena nanti maka amal-amalan surat upang saya sana maka deh ngalah umroh nah sana ngalah umroh kos sampai kalau umroh baru tawaf sunat kos sampai kalau sunat baru maca Quran urang kok baik pokoknya kang saya maca Quran falamma asqalat da'wallaha rabbahuma la in ataitana salihah lanakunanna minasyakirin. Falamma asqalat ketika bojo orang menuju hamil 4 bulan tadi itu dakwah sunat suami istri teh kudu ngadoa maca Quran teh menghafal surat Muhammad istri surat Maryam gitu. Nah tujuannya lain atai tanah solihah sangkan berangkat dengan kita jalan berbalik anu soleh lanakunan namanya syakirin kayak mas kubrak keadunya loba syukurna terhadap Allah subhanahu wa ta'ala yang ngelatas majin kami masih Aminah 4 bulan 5 bulan 3 bulan 7 bulan sausai ambil kolil dailani si Aminah dengan 7 bulan terakhir Gusti Rasul tepatnya 10 Muharram tah Raja Wali Syekh Abdul Qadir Al-Jilani anjeunna berpendapat bahwa di kandung Gusti Rasul teh 7 bulan. Maka di ngajani bulan ke 7 bulan karena posisinya kolot. Mari masa kajani tos nantos aya dina orang rahim begitu 8 bulan mari deui ka begitu 8 bulan mari deui kana orang rahim. Jadi secara medis tos imkan bakal selamat ngalirkeun ka alam dunia. Maka kita harus jadi 9 bulan 7 bulan kolot 9 bulan 8 bulan orang lagi masa kajani menuju ka luhur dari 9 bulan 1 bulan kolot dan maju deui mari deui kana orang rahim jatuh 7 bulan di 8 bulan. Nah ayat ini tunai ayat 3 katanya tapi secara logis mayoritas jumhur bahwa di kandung Gusti Rasul teh 8 bulan walamma tamma min hamlihi ala rajih tis'atu asyurin qamariyah wa ana lizzamani ayyan jari'an khusus ketika Gusti Rasul dikandung 8 bulan terus detik-detik banyak arah kirinya Allah ngarungsudkeun 2 bidadari dunia anu bakal ngerekeun kana sapilang-pilang bidadari anu saya disurga saha hiji Siti Asiyah binti Mujahid kedua Siti Maryam binti Imran bade madukunan bade marajian maka bisa nanyakeun saha detik-detik Rasul bade lahir nu janten marajian 2 hiji Siti Asiyah binti Mujahid kedua Siti Imran binti Maryam
hadara ummahu lailata maulidihi asyatu wa ma ya fi nisbati minal khadiratil ya terus kami terus catat untuk ayat ayat terus ayat ayat Siti Aminah ya huwa aqada kaus musia Siti Aminah teh pawaladhu sallallahu alaihi wasallam nurayyata lahu gebroelahi tunjun urang saya Kanjeng Muhammad sallallahu alaihi wasallam berang awas sirona walamma tamma min hamlihi syahrani ala masyhuril aqwalil marwiyah sallallahu alaihi tubiya il madinatil munawwarati Abu Abdullah sallallahu alaihi wa kana qad iztaza bi akhwalihi bani adim min at-ta'ifatin najjariyah ومكث بهم شهرا سقيما يعانون سقمه وشكواه ولما تم من حمله على الراجي 9 أشهر قمرية وعان للزمان أن ينجلي عنه صلاة حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحظيرة القدسية ولقدها المخاض فولدته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ السماء namun yang Rasul ada kesadayaan sallallahu sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam asyraqal badru alaina fahtafat minhul budur mislahu Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika anta syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wa ghali anta misbahus suduri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika sallallahu ala Muhammad anda tahriris suturi Ahmad al-Hadi Muhammad sahibil wajhil muniri Allah ya Nabi salam alaika ya Rasul salam alaika ya Habib salam alaika salawatullah alaika Allahumma salli
وسلم وبارك عليه. Begitu Nabi lahir ke alam dunia, pansa tanah obat subuh, maka terasma jam 5, jam 6, jam 7, jam 8, jam salapan eta jam salapan teh keuneujeuna mun corong mata hari dan jawab saida ada suasana redup kumaha angkeun matahari ke eraheun teu tembus kan wajahna Kangjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Rasulullah teh aya kalangkangan Rasul mata bisa aya jalma di mana we aku nabi sina hoyang we masih aya kalangkangan jublek we berarti nabi Pak Rasul dan nabi mencari kawan karena tertembus matahari ke hebat nato ya nabi urang saya cerita sur Rasul tuba liman habbani walam yaroni itu orang teh unik baca urang teh teu mesti tepang jeung Rasul ka zaman masyarakat beja jeung beja teh beja sikoh di parabola ulang cek Rasul nu paling baca di antara kami teh umat kami anu teu di cinta ka kami anu teu mahabbah ka kami walam yaroni bari secara divisi urang teh pernah diungkapkan wajah Rasul yang mahabbatkan Nabi maka yang mahabbatkan Nabi mana mutabaan hakosna niru karena tarajan man tenah niru karena akhlak man tenah tina sabahin akhlak Rasul teh disebutkeun dina Al-Qur'an kaulan karimah hakosna itu Rasul ucapan teh mulia selalu menghargai pendapat orang lain tah dia sesuai Rasul teh pandai menghargai orang lain Rasul. Rek muslim dan non-muslim dihargaan Rasul. Tahu itu. Dan muslim kulihat hargaan. Da ujung-ujung ayat yang ditaruh kan itu. Inna khalaqnakum min dzakari wa unsa wa ja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu. Allah tingkatkeun manusia aya laki-laki jeung perempuan dilasaraskeun jelema eta universal. Sabukna leuwih luas. Intina tinggal wujud fisikna. Tolingan keyakinan, dan keyakinan hak mutlak berarti tahu Allah atas segala masalah mengarahkan. Lalu tema Allah masakan iman sebagai makhluk ilmu ini dapat iman. Tapi pas nanti ayat iman ayat no, mentekan nggak ada masalah Allah. Kan lausa mantil ali lah nakuluh lalu tema Allah masakan jamaah ayat pertama kuliah iman kalian. Tapi kan pasnya ayat iman no. Ayat keapaan datul nasa kata yang dulu mungkin memang aja Muhammad ayat aku turun nasa supaya masuk Islam supaya jadi iman enak aja itu kata iman jadi iman itu hak anjir maka ngajak sesuai dengan kemampuan orang narima mana urusan Allah Subhanahu wa taala itu berarti taruh kan musib apa musib kurang kurang dan sifat rasa kekeluargaan dasar wajib orang sokahan dan itu jadi yang kasih Pak Rasul teh akhlak Rasul teh kaulan kalimah kadua akhlak Rasul teh kaulan maisuro Rasul teh Rasul mah iman ngobrol jeung antara sampai jamnya ngobrol jeung Rasul kadang-kadang ngarasa bunga kadang-kadang ngarasa menang obat jadi anu teh ngobrol itu bingung ngobrol jeung Rasul kadang-kadang menang obat anu teh kesulit kadang-kadang menang kabungan anu teh keluar permasalahan gitu ngobrol jeung Rasul kadang-kadang menang solusi tapi Rasul mengajarkan obat iman bermanfaat sempat baca sempat urang mungkin deukeun atuh lain bagi ngapan kudu Rasul sing ngabungakeun sing ngajarkeun obat kaulan maisur. Oke akhlak Rasul teh naon kaulan fakilah nah itu prinsipil Rasul kumaha anu hak disebutkeun hak anu batil disebutkeun batil anu bener disebutkeun bener anu salah disebutkeun salah itulah akhlak Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nauli akhlak Rasul teh ifsa assalam sok resep nebarkeun salam. Ari ngucapkeun salam teh hukumna sunnah ngajawab salam hukumna wajib plus satu makanya. Jadi ngucapkeun salam sunnah kaum ngajawab salam wajib plus satu urusan hiji. Lamun dulu urang ngucapkeun assalamualaikum wajib dijawabna waalaikumsalam warahmatullahi menurut orang ucapkan assalamualaikum warahmatullahi tambahan dari hiji waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh menurut
dulu urang ngucapkeun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Taman hiji deui waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Lamun dulu urang ngucapkeun salam assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh. Taman hiji deui waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa dulu urang masih pintar ngucapkeun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh wa maghfiratuh wa panjang teh beulieur aya kitu. Saerana tuh akhlak-akhlak Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuliah naon akhlak Rasul teh kaulan baligho. Naon cenah? Kaulan baligho. Kalau katakan rumah disebut teuingnya kaulan baligho. Nah, kaulan baligho harusna Rasulullah ketika nyambung ketika berjin jamaah nyambung. Naon cenah? Nyambung Rasulullah. Kumaha tuh? Jadi kalau aya disebut nanti lamun Rasulullah berjin jamaah intelektual, maka MC ilmiah kan tahu. Lamun ngobrol jeung jamaah sangatun menengah ke bawah, maka tensi keilmiahan diturunkeun ka akhirna nyambung Rasulullah. Karena itu sifat Kanjeng Rasul angka cida agung. Oke nyambung Rasulullah secara hidup kumpul. Kalau bercenang kos parpus nyambung Rasul. Nyambung mata berkaitan naon sakurang lamun geus nyama ilmuna. Urang ngobrol teh hidup hidup kudu kaji atuh bosen di hidupnya. Sekali-kali ngobrol jeung anu mau terus teh ibadah Allah. Wahai menjadi abdi-abdi Allah hijaballah wahai menjadi wali-wali Allah. Teh musrik kesana tahu baik. Teh musrik ngan gawe teh musrik dengan musrik di dunia ini pun koma daripada musrik mah. Teh musrik kata teh naon sanan kapan teh naon. Tong para wali, tong para syuhada sepuh-sepuh urangnya anu sangat geuti alam dunia teh moal teh. Pancen Allah wala taqul lima yuqtalu bisa billahi amwatun bal akhirun wala bilatas. Urang tasawuf biasa dan urang ucap ka jalma-jalma anu ahli amal saleh, ahli ibadah, ahli panaosan, nyebutkeun amwat ulah bal idrok teh ganti bahasa teh. Akhirul hirup ngan urang teh tapak ibadah Allah wahai jadi abdi-abdi Allah, jadi wali-wali Allah abdi pun ngan abdi sadaya, turun sadar bongkeun abdi sadaya teh sangat ka makhluk teh. Teu naon-naon teh. Lihat silah balik kana Allah waya akta wahai menjadi wali-wali kutub waya anja wahai jalan-jalan anu waktu di jalannya ahli dermawan, ahli barahan, ahli sosial anu selalu ngangkeun sifat berbagi rasa. Itu waya apa waya syarat wahai menjadi pokal di mengembangkan siar-siar Allah waya apa wahai menjadi durian para rasul menjadi para habaib itu waya apa antum ya ulil aranjat wayang wantu ya ulil aranjat yang punya pemikiran selalu berpikir untuk kepentingan orang banyak. Mulai oleh berpikir untuk kepentingan pribadi semua. Tapi setiap benak para wali, setiap pikiran-pikiran para ulama kalau Syekh Yasin Asy'ari mau dipikir selain keluarga termasuk bangsa Indonesia satu itu benar berpikir teh. Jadi ulah kecil berpikirnya urut masalah barang yang langkah-langkah maksud untuk kepentingan orang banyak. Itu itu kewajiban kaum saya ada orang yang bisa asup PM. Orang kali kuturkeun udah bahas itu kali teh apa? Awal urang teh ora tahu pesan dina bahasa ini orang anu bertahu jawab kepada guru-guruna. Da aya urang teh juga guru tapi teu guruna. Mereka zaman-zaman kiwari sok aya mana alih-alih teh maka teh esa teh. Sok anu disah lain kaituna sok mengajieu ya. Wajar di mana? Di hotel sorangan. Ujung-ujungna dengan duit tak ramah jelas nyambung dengan Kanjeng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya barokah sakurang-kurangnya sangat-sangat jalmi anu